Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang sareng Ibu Ros. Murid-murid kelas genep anu soleh sareng soleha. Ayeuna urang bade ngabahas pelajaran Basa Sunda pangajaran katilu tokoh nu manggihkeun. Dina pengajaran katilu aya salah sawios tokoh bangsa anu kacida pisan seueur jasana kanggo bangsa sareng nagara. Hideuk pasti terangkan saha tokoh nu ieu nu aya dina gambar? Iya, betul. Bapak Profesor Dr. Insinyur Baharudin Yusuf Habibie. Hideuk tiasa baca buku biografi ngenaan Bapak B.J. Habibie nu aya di internet atanapi di buku. Anu bade dipelajari danget ayeuna nyaeta maca jero hate. Atau kalau dalam bahasa Indonesia artinya membaca dalam hati. Pek baca ieu wacana. Bacalah wacana di bawah ini. Wacana ieu ngagaduhan judul Imah Awi Jatnika. Artinya rumah kayu Jatnika. Kahirupan masyarakat Indonesia babakuna urang Sunda teu bisa jauh tina budaya Awi. Ti mimiti kaperluan keur bahan piimaheun nepi ka dahareun. Artinya dalam bahasa Indonesia, kehidupan masyarakat Indonesia terutama orang Sunda tidak bisa lepas dari budaya bambu. Dari pertama keperluan untuk rumah, membuat rumah, sampai ke makanan. Aya 105 spesies endemik asli Awi nu kapanggih di Indonesia. 85 diantarana aya di Jawa Barat. Artinya, ada 105 spesies endemik asli bambu yang ada di Indonesia. 95 diantaranya yaitu di Jawa Barat. Ngan hanjakal canrea masyarakat nu bener-bener sadar kana pentingna Awi. Buktina meh 1000 hektar tangkal Awi di Bogor dituar dina jangka 5 tahun ka tompernakeun. Artinya, namun sayang belum banyak masyarakat yang benar-benar sadar tentang pentingnya bambu. Buktinya hampir 1000 hektar pohon bambu di Bogor ditebang dalam jangka waktu 5 tahun belakangan ini. Kitu numutkeun Jatnika Nanggami Harja. Jatnika teh kawentar minangka ahlina dina nyieun imah Awi mah. Artinya, begitu menurut Jatnika Nanggami Harja, Jatnika teh terkenal sebagai ahli dalam bidang pembuatan rumah dari bambu. Di tahun 1885 nepi ka ayeuna Jatnika geus ngawangun 3000 leuwih imah Awi. Aya 41 model nu geus dimekarkeunana. Kabehanana nyoko kana ciri wangunan tradisional Jawa Barat. Artinya, dari tahun 1985
Sampai sekarang Jatnika sudah membangun 3.000 lebih rumah dari bambu. Terdiri dari 41 model yang sudah dimekarkan. Semuanya mengambil ciri bangunan tradisional Jawa Barat. Ibu lanjutkan. Hak ciptana geus menang paten dina tahun 2000 genep. Tahun 2008, Jatnika narima pangleler ti Ikatan Arsitek Indonesia minangka nu pangreana nyieun imah awi tradisional. Di tahun 1885 nepi ka ayeuna, Jatnika kapeto jadi ketua Yayasan Bambu Indonesia. Hak ciptana sudah mendapatkan hak paten dari tahun 2006. Tahun 2009, Jatnika menerima penghargaan dari Ikatan Arsitek Indonesia sebagai orang yang paling banyak membuat rumah dari bambu. Rumah tradisional ya. Dari tahun 1995 sampai sekarang Jatnika dipercaya sebagai Ketua Yayasan Bambu Indonesia. Jatnika lahir di Cikidang, Sukabumi, 2 Oktober 1956. Sohor lain ukur di sakuliah Nusantara. Imah awi buatanana geus jadi komoditas ekspor di antarana Malaysia, Brunei, jeung Arab Saudi nu jadi tujuan eksporna teh. Jatnika lahir di Cikidang, Sukabumi, 2 Oktober 1956. Terkenal bukan sekedar di seluruh Nusantara, rumah bambu buatannya sudah menjadi komoditas ekspor. Di antaranya Malaysia, Brunei, dan Arab Saudi yang menjadi tujuan ekspornya. Lian ti imah, Jatnika oge ngawangun pasantren, masjid jeung tajuk tina awi deui. Nu jadi impianana, imah awi teh jadi ikona Jawa Barat cenah. Selain dari rumah, Jatnika juga membangun pesantren, masjid, dan tajuk itu langgar ya, dari bambu juga. Yang menjadi impiannya adalah rumah bambu sebagai ikon dari daerah Jawa Barat. Itu impian dari Jatnika. Tiker SD kene Jatnika mah geus biasa nganyam awi keur jualeun. Sabada tamat kuliah di Akademi Pimpinan Perusahaan Jakarta tahun 1981, Jatnika mimiti naratas bisnis imah awi. Usahana tuluy nambahan mekar sabada ekspor munggaran ka Taiwan dina tahun 1985. Semenjak SD, Jatnika sudah biasa menganyam bambu untuk dijual. Setelah tamat kuliah di Akademi Pimpinan Perusahaan Jakarta tahun 1981, Jatnika memulai meretas bisnis rumah bambu. Usahanya kemudian bertambah besar setelah pertama kali mengekspor ke Taiwan pada tahun 1985. Nu matak pikayung yuneun sawareh ladang usahana teh dimangpaatkeun deui keur program panghijauan. Jatnika melak awi di sisi Walungan Ciliwung, Cisadane, jeung Ciluwer. Malah di lembur nama Jatnika melak 10 hektar leuwih awi di sisi Walungan Cimande. Awi-awi nu dipelakna teh lain bae keur nyegah erosi, tapi leuwih nati eta dipiharep bisa mere karaharjaan keur masyarakat sabudeureunana. Lebih bagusnya lagi, sebagian dari hasil usahanya dimanfaatkan untuk program penghijauan. Jatnika menanam bambu di pinggir kali Ciliwung, Cisadane, dan Ciluwer. Malahan di kampung halamannya, Jatnika menanam 10 hektar lebih bambu di pinggir kali Cimande.
Bambu-bambu itu ditanam bukan hanya untuk mencegah erosi, tapi selebihnya diharapkan bisa memberi kesejahteraan untuk masyarakat sekitarnya. Nah, cerita tentang rumah Awi Jatnika ini diropea atau diambil tina majalah Cupu Manik April tahun 2011. Setelah kalian mempraktekkan tadi membaca dalam hati atau membaca jero hate, nah diharapkan hidup tiasa ngalisankeun jawaban. Pek jawab ku hidup pertanyaan ieu dihandap. Saha tokoh nu dicaritakeun teh? Siapa tokoh yang diceritakan dalam teks wacana tadi? Saha eta jalma disebut tokoh nu manggihkeun model imah? Kenapa tokoh tersebut disebutkan tokoh yang menemukan model rumah? Nomor 3, di Jawa Barat loba kebon awi geus dimanfaatkeun can sarta naon buktina? Di Jawa Barat banyak kebun bambu, sudah dimanfaatkan atau belum? Serta apa buktinya? Nomor 4, masyarakat Jawa Barat teh bisa jauh tina budaya awi. Nah, masyarakat Jawa Barat tidak bisa jauh dari budaya bambu. Kenapa? Nomor 5, naon tujuanna tokoh Jatnika melak awi di lemburna teh? Apa tujuan tokoh Jatnika menanam bambu di kampung halamannya? Nomor 6, kumaha karakter atau watak tokoh Jatnika teh? Nah, untuk nomor 6 kalian mengerti ya. 7, sebutkan barang naon bae anu bisa dijieun tina awi. Artinya sebutkan barang atau benda apa saja yang bisa dibuat dari bambu. Nomor 8, sebutkan jenis-jenis alat kesenian anu dijieun tina awi. Sebutkan jenis-jenis alat kesenian yang terbuat dari bambu. 9, kumaha komentar hidup kana eta bacaan? Bagaimana komentarmu tentang isi bacaan tadi? 10, sebutkan nu hidup terang tokoh-tokoh penemu liana sarta naon anu dipanggihkeunana. Sebutkan tentang tokoh-tokoh penemu lainnya serta apa yang ditemukannya. Itu sudah kita pelajari di pembelajaran tematik ya. Nah, sekian pembelajaran bahasa Sunda. Sakitu wae pengajaran bahasa Sunda dina danget ayeuna. Mudah-mudahan hidup tiasa ngalarapkeun bahasa Sunda, terutama di daerah kita, di daerah yang bahasa ibunya tidak menggunakan bahasa Sunda, tetapi kita tetap cinta bahasa Sunda karena kita tinggal di Jawa Barat. Urang sadayana cinta bahasa Sunda, kumargi urang aya di Jawa Barat. Wilujeng tepang deui di sanes kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.